Aduh. Baku cumung dimakan telur. Eta gema-gema lek gema. Nah, Gema. nah, mah. Telat. Kapan kadinya kadieu? Yuk. Ya. Sieun nih Kak euy. Yuk. Sieun nih Kak euy. Aman tuh. Baterai mah jeung ieu Oh. mah. Sieun nih Kak Bos ah teu jadi ah. Abru gemar jauhan le. Moal deh Kak Bos, moal lah. Teu jadi deh Kak kaina mah geus. Ngeus kana mental pisan ya. Lain masalah nuan kabehan Bos. Sia Agung. Percuma 100 mawar. Hayang langsung dek mah. Hayang langsung. Tah meme ieu bunga heula teu hayang dek soalna kudu mere urang ge ka dieu. Molo ka init 10 mawar. Kotak amal heula, kotak amal. Amal heula amal, ulah amal. Henteu sieun mah dek mah henteu. Sama sekali eueuh sieun-sieunna. Ulah disebut tile, preper atuh. Aya cara sieun mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dak. Terus gantian deh bagian kapeuting na wae euy deh kah. Urang cek-cek heula we nya, cek-cek heula ieu di ieu. Aing nempona rada rada hamar mireun si Alek mah euy. Lain heureuy eta mah. Soalnya ya kuburan anyar pisan euy, tadi pisan. Disepilnya ku deka langsung. Sepil tong kuburan anyarna. Bunga-bungana heula tuh, bunga-bungana heula penyemangat ieu can aya terbang-terbangan, tapping-tapping tipis. Tipis-tipis heula 10 heula ieu karak maju ieu soalna rada beda ieu. Peuting ayeuna mah. Boleh Kak Queen, terima kasih Hatur nuhun. Pasnya ka kuburan anyar heula nya, hayang nempo kuburan anyar teu? Kuburan anyar. Boleh lah. Ke kuburan anyar heuh. Duh, euy. Hatur nuhun Kak Queen. Bos Parid matur nuhun. Yeuh di dieu ieu nya. Kuburan anyar tong. Ieu kamera, ieu nu beri di ieupan ieu aduh. Guys. Langsung lah urang teangkeun nya. Karak tadi pisan ieu mah euy. Nicole. Aduh, karak tadi ieu mah, tadi pisan. Nik. Jelas teu? Hampura ya nya ngaganggu ya. Bawa edan. Haneut keneh euy ieu mah rada ieu lah pokona mah. Tong disepil yeuna nya ngaranna heuh. Sikeun aya nu ieu keluargana. Ieu geus pasti geus perkenalan ka baturna ieu bauna bos. Yo di tap-tapna digancangkeun nya. Anyar pisan ieu mah bener. Ngaheot deui wae ieu kudu pisan ieu teh ngaheot pisan. Deka euy. Cukupnya anu di dieu mah meureun nya. Cukup meureun ieu mah lah. Karak tadi ieu mah tuh kemang lagi seger keneh. Innalillahi wa innalillahi rajiun.
Heuh lah bisikeun keur ieu urang ka ditu deui. Kabeh hareup. Tempo tadi mah kabeh hareup aya ieu ye. Rada-rada ngagibrig. rada tenang peuting ayeuna mah ye, lumayan lah, rada tenang. Atur nuhun bos. Rada tenang ai kamar ieu mah sirah rada lieur. Rada lieur naon sirahna rada lieur. Ieu loba ieu bieu ge. Aduh. Tuh. Can acan tuh. Saya di dia yeuh. Woi. Tuh. Kadenge tuh. Bos, kadenge tuh tah. Anu nimpuk woi, anu nimpuk. Duh, deka euy. Anu nimpuk, cok. Dia pisan ye. Aduh. Serem euy. Ti dieu ye euy, cok. Wah, boro-boro bajing labu. Beda apa nih mah, bos? Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rada-rada beda ye. Kan emang rada ieu lah ayeuna mah rada tenang ye, geus kadua kali nama. Heot. Heot, bos. Sing bener bos, heot yeuh. Atuh heot mah kudu aya penyemangatna heula. Aduh, deka euy. Rada beda peuting ge nama yeuh. Ieu urut nu jarah kae nama yeuh. Soalnya anyar itu, nya. Tuh. Nu jarah pun nama. Sok lah dibantu heula atuh dibantu penyemangatna di. Duh euy. Rada teu wani ka ditu mah kan kamari mah deka euy. Dibantu atuh mawar-mawarna beh rada penyemangat ye. Nu lainna tuh bantuan nu lainna tappingna bantuan. Tur nuhun Kak Queen penyemangat lah pokokna mah. Nu sanesna ieu kamarana si Opik ka mana bos nonton tuh bos si Opik. Cager kan? Si Opik ka mana? Teu anu mah tepat ieu teuing sih, tepat di naon? Tepat di kos kamari teuing. Anu mah awakna rada naon? Rada genah. Kamari mah rada rieuit. Deung euy. Ya tuh challenge naon ieu? Heuh sih. Tadi mah geus rada mending geus mulai nonton deui manehna ge. Teu nyaho ieu. Oke, boleh ngaheot lah. Yuk. Mawar-mawarna heula atuh ngaheot mah ieu penuh pengorbanan soalnya ieu, bos. Aduh, euy. Seungit-seungit mawar kieu ieu menit tajam euy. Oke, hatur nuhun lah. Tak kitu atuh Gung. Ulah saukur nonton doang ngopi. Hatur nuhun dah. Mang Nikol dah nyaho ya Mang Nikol, sebenarnya mah Mang Nikol. Aduh, ini tajam euy.
Ini tajam ya euy. Duh, kabayang we nya di dieu yeuh. Men ieu. Moal nama moal kos kamari dek. Era dibully kamari ge euy. Kamari ge dibully dewek. Moal sieunan nama jadi pemberani. Astagfirullahaladzim, miruas euy. Ningalagaan. Oke ngahayot. Oke ngahayot. Aduh, hampura yo. Oke, dikencangkan heula tep-tepna euy. Aduh, deui rada ieu deui geuning euy, proses moal deui yeuh. Tapi ke geuning dikuat-kuat oge ya rada ieu. Oh, bener kudu nyanyi ieu nya, kudu nyanyi dangdut lah saeutik urang andalan ya. Oke lah orang nyanyikan heula ya. Tah, kamari teh dek anu nyungsirikeun di dieu bos yeuh. Bang Nicole. Bener eta mah jelas pisan lah. Rada hamar-hamir reka belah dinya teh euy. Atensina rada beda leuh di dieu mah. Tah nik di dieu nik ieu kamari dek nik. Tak rada deukeut rada hamar-hamir teuing anu mah ieu. Kurang rada ieu we lalaunannya. Sugan aya nu beunang gitu ti kamera mah. Soalnya di dieu mah rada yeuh. Ngareureuwas wae nya tanu kitu tah. Di jiga naon ge katempona. Hayang maju tapi rada sieun ka dieu teh yeuh. Soalna kamari di dieu deh kieu trauma na ge yeuh. Kateu wani deui teh. Hayang balik teh di dieu gara-garana. Gelapnya malam, lukisan cintaku penuh derita yang kelabu. Walaupun telah lama hanyut ditelan masa, tapi terkadang menyiksaku. Kumaha euy? Atuh. Pandai nenangkeun hate nyanyi teh. Di dieu yeuh euy. Rada sieun nih ka dieu teh yeuh. Tah kitu Bung. Tambah lagi yang lainnya yuk. Bantu nu lain. Rek maju ge bos, rada-rada marmir. Tuh. Aduh, nempo tangkal cau asa nempo naon euy. Si Cilok tadi kurang nya, kurang fokusnya. Manehna rada ieu keneh. Rada sieunun keneh bangunna mah. Henteu deh kata borangan maksudna teh. Ngan nempo nu ieu teh naon nempo nu beleg-beg teh asa nempo naon gitu ngabeleg-beg teh kuat mah kuat sok kuat calon bari terbangkeun saeutik penyemangatna
Ti dieu dek kamari yeuh. Tinggal gara awak menenya nu kurang ieu. Non? Karena mah alhamdulillah ya awak terada genaheun. Sih kan maksudna teh sabar we nya, beri sabar lah. Ieu urang geus kana ka tempat nu kamari ku nu dek diganggu ya ti kamari di dieu kan ieu. Tah di dieu bos yeuh. Nicole sia hayang nyaho mah dek di dieu yeuh. Nu kamari diganggu teh dek. Sugan lah ayeuna mah ulah kasih cilok we mun arek mah. Kasih cilok. Perkenalan kasih cilok, perkenalan gitu ulah kanu ngeus. Tap nah kencengkeun ieu karak 35 kamari mah nyampe 100 tap oge euy. Misalnya jam 1 ya can nanaon dia euy. Tadi dieu yeuh euy. Kabayang meureun yeuh para penonton setia. Cikikik teh. Muriang lah pokoknya nama muriang. Linu lah. Tapi nama teu pati linu ieu. Cacakan geus hujan mah gitu. Tingker bager kadek aya nama ya. Udah beda gitu maksudnya teh. Coba orang tinu kamari deui nya. Sugan nih gitulah. Dek di dia kamari pan nya sorangan meureun. Si Cinta nongol si Cinta euy. Cinta nongol teu? Astagfirullahaladzim. Ini reuwas euy. Tuh pas euy. Tuh kali tuna tuh. Lah boro-boro hayang nibuk hayang lumpat no aya ge. Rada aya kawani nama ieu penting aya nama ieu dek terus kamari teuing. Teuing gara ngeus kitu nya kamari teh. Aduh itu naon itu euy? Katempo teu? Katempo teh itu euy. Tah. Jelas teu? Nah ini siapa euy? Penasaran deh kah? Jelas ya tekan tempo teh di dinya. Nu bener bos. Rada iya deh ya. Aduh, kedengeula ya euy. Panon nu ngebrul euy. Panon dek nu ngebrul. Panon nu ngebrul euy. Panon dek nu ngebrur. Jelas eta mah bieu. Lah aing euy. Sia mah alasan cenah padu wae. Heueuh sih emang. Tapi penasaran emang. Tapi orang santai kan lawenya, ieu pan waktu masih panjang ieu. Si ciloknya tadi manehna teu wani ieu. Nah. Pabu hatur nuhun Pabu. Pabu Bang Nicole masih aya kene Bang Nicole. Bang Nicole aya kene Bang Nicole. Dika berat euy punuk euy. Berat punuk dika euy. Punuk berat.
Udah mundur lah nya, udah berat punuk ya. Cek si abah ge kitu tadi, mana mun rada berat punuk lah dipaksakeun. Oh, boleh Mang Nikol hadir malah sip lah. Aya tuh yeuna euy. Pugu euy. Lain masalah borangan. Gung DWK lah. Berat aing dia mah di dinya mah berat di kamari oge. Ada beda ekstensina teh lah. Di dinya mah tah. Lain teu wani lila lain muka salah borangan bisa aya naon-naon gitu nya. Orang jarak jauh we penting gitu. Aya nu beunang gitu. Ku maneh maksudna gaya beunangna ulah ku deek. Pugu euy dika. Aduh dong ieu. Mun ngamu ya. Eta kucing tadi aya kucing. Euy, coba murudul teh ngechatna launan euy. Ieu na typingna launan. Teu bari fokus pan euy, teu bari fokus. Teu fokus dekna ieu sebenarnya mah kana HP mah teu pati merhatikeun gitu da. Nu ieu merhatikeunna urang ka tempat nu kuburan nu heula nya. Anu dek asa nu nyintrek teh di dieu mah geus cukup lah bangunna nya. Cukup lah bangunna di dieu mah nya. Kumaha ya? Karena urang nu di ditu heula nya. Nu kamari tah rada ieu. Tempat nu kamari. Tempat nu kamari teh geuningan. Ah. Heeh bener nih. Nu kamari emang seram-seram di dieu tapi atensinan cedekan leuwih serem di dieu tuh. Di dieu ge serem sih kan. Rada beda emang. Sakak coba bereh lah ya tuh berapa menit deh ya. Lain alasan ulah. Lain alasan dekat di ditu merada ieu euy. Dibayang kieu ngadadak hayang kieu ieu deh kah. Tuh, katampo teu ngebrul tah. Katampo teu. Ngebrul wae ka dinya mah euy. Rada gede ieuna. Ti dieu mah yeuh. Si Alek. Sia cilok. Bisa wae. Deka euy. Ngebrul di dieu ye. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billahil azim. Aduh, ruas euy. Aduh, borangan dek asup deh bona ya. Aduh, ulah. Kuat. Aduh. Itu lain makam hiji, bos, lain makam hiji. Oh sih. Aduh. Baterai rada ieu heuh. Aduh, didinya tak bener mantep tak euy. Wani cicing lila weh. Pasti kejadian. Tapi dek yang si cilok heula ieu. Teu puas nampak si cilok tadi.
Astagfirullahaladzim, Deung lah, Deung lah. Anu lempang, Deung lah, Aduh. Deung lah, Anu lempang anjing. Ini jelas. Plak keplukna. Aduh. Anjir. Aduh. Cik. Aduh. Cik. Aduh. Wah, boro-boro nu jarah, Bos. Jelas eta mereka Ngegeblig pisan. Rek mundur lah. Aduh, mundur lah. Ngasupkeun lah nyali kedeung. Aduh. Dek emang jarah asupna ieu ngan jarana. Salah waktu dek mah. Dauh sare. Aduh, semula ya tuur ya. Lain masalah kecewa gitu gung nikah, aduh ada sieun aduh yakin aduh yang gini kah aduh yang kiri kah yang heulanya ganti heulanya yang heula jadi yang kiri aduh yang heula aduh ganti lah sagedeung nya lain alasan si cilok perasaan gue sia di ditu sok aing mah kumaha ieu yang heula teu kuat lain masa alasan ieu mah ya ganti lah permersanya permersanya nih si cilok tadi manehna teu fokus videona iya doang kikituan tah naon gitu aya tuh iya na mana atuh ieu mawar-mawarna nu leumpang deh kah jadi rada teu wani ngalewatan eta tah atur nuhun bos Kak Queen dah nu rajin tap malah atur nuhun lah pugu di kamu tuh yang kionam ya rada berat dia era ditontonku itu ke penonton setia nu leumpang deh kak nu leumpang ri nama cok sia cungul bebas aing aing neangkeun deui ge da pugu bejaan hayang kieu heula deh kah teu kuat hayang kieu deh kah dari masana naon ieu tadi pan teu kieu heula fokus nonton tadi napa batur mah dah geuning yuk bere ieu bere kejutan penonton yuk bere kejutan Hei, mari mari kesini, datang kemari, aku menari butuh kalian. Aduh.
dialek. Sia kena mental cilok kawa kamari mah babaungna ke pertama kumaha. Bos. Aduh deka euy. Aduh. Dikuat-kuat ge mental keukeuh aing saya nu karasa deui mah ku dek euy. Tadi mah geunaheun awal-awal. Allah ya Rabb, Allah ya Rabb, Allah ya Rabb, Allah ya Rabb. La haula wala quwata illa billahil azim. Aduh. Berat, sirah berat aduh. Tuh. Aduh. Saya dewa euy. Aduh, mundur lah aduh. Mundur lah euy. Jelas ieu mah jelas. Selain heureuy ieu mah selain heureuy. Aduh. Tuh dek di jauh sakit teh. Sejauh ya sakit dek teh. Aduh. Dikayangki heula teu kuat ya aduh. Sin ngompol nih kah. Aduh. Tah. Katempo teh euy. Aduh. Tuh urang geus mulai ya. Heuh deka euy. Ngebrur panon ge ngebrur. Si cilok lah heuh. Gedeung lah. Hayang ki heula deka euy teu kuat ieu aduh. Aduh, punuk berat, cok. Punuk berat. Dua yang kiih deh. Bener di itu mah beda, cok. Di itu tuh. Tah sebro deh teka tempo teh tah tempo atuh tempo. Yang kieu heula deka euy. Ngebrur teh eta panaon meureun ngarti meureun. Lain sa ngebrur-ngebrurna eta teh cok. Bener nih si cilok heula tah yang nu mentalna. Cina kan ditu geus mulai yeuh. Dia mun tah hayang kieu mah dek wani neangkeun dek geus kieu sok langke. Geus ieu. Puguh. Kak Queen puguh heueuh ieu. Lain alasan nih kan ngebrur cok tuh tempo. Aduh. Carek hayang hiber ieu dek ieu. Sayang hiber jeung. Aduh. Baik deh makam anyar lah nya. Kurang ge kudu sadar karena ieu teh ieu cok. Sok ganti lah nya. Ieu kabayang meureun ieu. Urang ge ke suatu saat aya di posisi ieu. Tak urang ulah sieun teuing kan kieu mah. Sieun boleh tapi tong sieun teuing. Soalna urang ge suatu saat nanti pasti aya di posisi ieu. Kudu sing saladar lah urang kana ieu mah. Urang ge bakal jadi penghuni gitu. Geus heulanya ganti heulanya. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayang ki heula ieu mah euy, teu kuat deh kah lain ku sieun ieu mah ieu. Kayak kali itu dedek geus si cilok. Si cilok tadi teu puas dek tadi nempona. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti heulanya. Teu kuat bos hayang ki ka bos. Bener. Dek aja di paruman lagi hayang ki teu kuat. Munteng hayang kieu nam. Gantilah lah. Hayang kieu dekat teu kuat, cok.
Si cilok lah sakedeung lah. Keur mah ieu punung geus berat yang kieu heula deka. Ya si cilok lah nya.